Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil Tursajumlahing Inohong Adat serta Lintas Agama Demang Berang Lalawak di Indonesia nyorang tradisi kawin cai sanusantara atau napi kawin air sanusantara di Kabuyutan Cipageran Kota Cimahi Minggu Berang. Eta tradisi kawin cai teh dipaju karena begetkeun kebudayaan masyarakat di Nusantara ngaliwatan cai kahuripan timang pirang daerah. Eta sakumna inohong adat timang pirang lelewak di sakuliah lemah cai mamawa lenjeran awiletik anu dieusian cai ti 120 sirah cai di sakuliah Indonesia. Eta ritual dipimpin langsung ku ketua adat Kabuyutan Cipageran anu dipirik ku musika capi jeng suling. Satutas ngokolakeun ritual sarta mepejehan Ridwan Kamil minangka pamingpin di Jawa Barat, eta rombongan teh aleut-aleutan muru ka tempat di sorangna prosesi kawin cai. Eta cai dina jero lenjeran awi anu dibawa ku pupuhu adat sanusantara teh tuluy dikucurkeun kana jero sumur. Dina nas-nasna eta tradisi kawin cai teh dilakonan keur mengket kabudayaan masyarakat di sakuliah Nusantara ngaliwatan cai kahuripan timang pirang lelewek. Seperti ini, semangat persatuan di Indonesia diperlihatkan oleh forum-forum kebudayaan Nusantara. Salah satunya dengan simbolis membawa air dari seluruh Nusantara untuk disatukan di tempat di Jawa Barat ini sebagai simbol bahwa persatuan Indonesia harus kuat karena itu syarat agar negara ini bisa maju dan tidak terpecah belah. Yang kedua kali saya hadiri sama terima kasih kepada Kabin Sub serta semua dari kabinetan yang sudah hadir di sini, ada dari Jogja, dari Solo, dari Bali, juga dari Thailand. Alhamdulillah kumpul di sini, dan juga Pak Gubernur menghadiri cuma beliau ada acara lain. Saestuna masyarakat di Irong boga kabutuh cai anu sarua atawa cai anu mangrupa berkah ti Gusti Nu Maha Suci. Kukituna tradisi kawin cai sanusantara dicindekeun minangka simbol kana kareteg sarta lampah perjuangan lebah ngariksa bengketan Nagara Kesatuan Republik Indonesia. Justru memperkuat, memperkokoh nya kanggo lahirna hiji pamimpin anu tiasa ngawalagrikeun ye nagari, ngawaluyakeun ye rakyat, ngawiwahakeun ye bangsa, ngadigjayakeun ye nagara. Ya. Teu ada tahun politik mah 5 tahun sakali ai kabuyutan mah kawin cai. Samalah cek sesepuh Cipageran patemona cai di sakuliah Nusantara teh ngebrehkeun yen urang Sunda boga sikap nasionalistik sarta masyarakat nabawa pamikiran anu jembar sarta positif. Pihakna miharep ajen inajen lokal anu nyangkaruk dina eta kagiatan bisa jadi salah sahiji potensi keur mengket tali duduluran di satengahing kalawang masyarakat patali jeung pasualan kebangsaan mapag prak-prakan pemilihan presiden turta pemilihan legislatif dina taun 2018. Algi Muhammad Gifari, Bandung TV.